Qala al-mu'allif rahimahullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Akal adalah ruhani, sirun ruhaniun yang hanya Allah yang tahu, tidak bisa dijangkau dengan apapun. Memiliki kemampuan untuk menyelesaikan persoalan dari mulai yang mudah sampai yang sulit. Akal itulah yang menjadi referensi hukum akal. Banyak yang dinamakan akal padahal bukan sirun ruhaniun. Akal-akal itu atau sirun ruhaniun pun ada banyak. Tetapi yang menjadi referensi hukum akal adalah sirun ruhaniun tudriku bihin nafs. Sekarang adalah pasal ta'rif hukum akal. Wa huwa isbatu amrin li amrin aw nafyu anhu. Sama dengan yang lain, bagi hukum menetapkan dan mentidakadakan sesuatu dari sesuatu yang lain. Dengan adanya maka tidak ada, dengan tidak adanya maka ada, dengan adanya maka ada, dengan tidak adanya maka tidak ada. Dengan adanya maka ada, ayah simut, ayah hanet. Dengan adanya tidak ada, ayah simut, tiris. Dengan tidak ada maka ada, simut, ayah tiris. Dari tidak ada menjadi tidak ada, simut, hanet. Itu yang ditetapkan. Pasti ada, pasti tidak ada. Faktor penyebabnya bisa yang ada, bisa yang tidak ada. Penyebabnya adalah ada simut, maka yang ditetapkan adanya hangat atau tidak adanya dingin. Tidak ada selimut, maka yang adanya adalah dingin, yang tidak adanya adalah hangat. Betul kan? Ngerti si salah urang. Ayana jadi ayah simut jeung haneut. Ayah ayah simut tiris. Ayah simut ayah tiris. Simut haneut. Isbatu amrin li amrin. Jadi akal itu hanya menentukan ada atau tidak ada. Titik, udah selesai. Tapi min ghairi tawakufin, nah ini berbeda dengan adat. Kalau ada adat atau syara itu ditangguhkan kepada firman Allah dan sabda Rasul. Kalau akal nggak ditangguhkan. Kalau akal tidak ditangguhkan. Min ghairi tawakufin alat tikrorin, keluar hukum adat. Sabab adat mah gadaguan karena naon? Takarur, menunggu kepada
hasil riset atau uji coba. Wala wadi-wadi'in, dan ini juga keluar hukum syara. Kalau hukum syara yang menetapkannya adalah al-wadi', yaitu Allah dan Rasul. Walastinadin ila syar'i, dan tidak pula disandarkan kepada syara. Pure adalah penetapan ada atau tidak ada berdasarkan logika sirun rohaniun, akal. Kira-kira cek akal mun aya seuneu eueuh haseup karti ku akal teu? Hah? Salah pertanyaanna. Kaharti ku akal mah ngan ku adat henteu. Ku akal kan bisa aya bisa henteu. Akal mah loba deui. Nah, sekarang begini, nu menetapkeun Allah teh naon, nu menetapkeun aya nu ciptakeun teh saon? Akal netepkeun kudu aya anu ngayakeun. Akal netepkeun kudu aya nu ngayakeun. Berarti ayana Allah ku ayana naon? Akal kitu teu? Hah? Kitu teu? Ya alam teh tina aya jadi asal dimitian ku eueuh. Mun dimitian ku eueuh berarti ayana anyar. Lamun ayana anyar berarti kudu aya nu ngayakeun. Nangtukeun kudu aya nu ngayakeun, eta keputusan naon dah? Akal. Jadi nangtukeun aya nu ngayakeun teh naon dah? Akal. Nu aya ngayakeun teh saha? Allah. Jadi nangtukeun ayana Allah teh saha? Akal. Jadi menurut akal, nah, urang manusia nu nganyatakeun wajib ayana anu ngayakeun. Tapi ayana Allah mah lain ku akal. Da akal mah teu netepkeun kana ayana Allah. Akal netepkeun kana ayana Allah, tapi akal teu netepkeun kana ayana Allah. Akal netepkeun kana ayana Allah, tapi akal teu netepkeun kana ayana Allah. Mana nu bener? Akal netepkeun kana ayana Allah. Allah aya nu nyiptakeun aya eta teh kapanggihna ku naon? Ku akal. Jadi akal netepkeun kana ayana Allah. Urang mangeran ngayakinkeun aya dat anu ngayakeun tah yakinna urang kana ayana dat anu ngayakeun eta teh akal urang. Dalil anu ngayakeun mah aya teu kosi eueuh.
lain diayakeun ku akal eta mah aya. Ari meteran teh paranti manggihkeun jarak. Ari meteran teh paranti manggihkeun jarak tina tihang ieu kana tihang eta sabaraha meter jarakna. Diukur ku naon? Ku meteran. Mun meteran eueuh aya jarak eueuh. Aya jarak eueuh. Aya. Meteran mah manggihkeun unggul urang apal aya jarak sakian misalnya 5 meter kapanggih urang nyaho manggihanin eta jarak sabaraha meter 5 meter tapi meteran eueuh ya can dijieun meteran ari jarakna eueuh aya termometer paranti manggihkeun naon panas. Termometer paling manggihkeun panas. Ayana kapanggih panas ku termometer. Ari termometer eueuh panas eueuh. Aya termometer nangtukeun ayana panas tapi termometer teu nangtukeun ayana panas sabab panas aya memeh termometer aya. Meteran manggihkeun kana jarak tapi meteran teu manggihkeun jarak sabab jarak aya memeh meteran aya. Akal netepkeun kana ayen Allah teh aya. Manusia ngayakinkeun aya Allah dan pencipta ku akalna. Tapi memeh akal dijieun Allah aya. Memeh akal dijieun Allah aya. Ngan manusia yakin dirina yen Allah menciptakeun teh aya ku akal. Nah, lieur tauhid gitu dah. Akal manggihkeun kana ayana Allah tapi akal teu manggihkeun kana ayana Allah. Mun teu ngaji tauhid mah moal laon moal ngarti pabaliut urang. Akal netepkeun kana ayana Allah. Yen manusia boga akal ngayakinkeun yen wajib ayana Allah menciptakeun ku akalna. Ngan Allah aya memeh akal dijieun. Jadi akal hukum akal netepkeun ayana jeung netepkeun eueuhna lain berdasarkan takarur lain ngantosan kana keputusan ti Allah teu nyaranekeun kana keputusan hukum syara. Lamun kudu nyaranekeun kana hukum syara berarti iman heula kana naon? Kana Al-Qur'an. Tah, ke Al-Qur'an ngobrol Allah teh aya. Kakara we naon tah? Ngayakinkeun dieun Allah teh naon? Aya. Sedengkeun iman kana Qur'an ngadago heula iman ka saha? Ka Allah. Iman ka Allah ge ngadagoan heula kana naon? Kana Al-Qur'an. Percaya kana Qur'an ge kudu percaya heula ka saha? Ka Allah. Percaya ka Allah, percaya kana naon? Kana Qur'an. Mun hukum akal ngadago kana naon? Kana keputusan syara pabaliut geuna al kapagi. Wal kapagi. Netepkeun kana dat ada yen Allah teh dat anu nyiptakeun lain ku akal tapi ku naon? Ku keputusan Allah. Ari keputusan Allah aya dina naon? Dina Qur'an.
Ari percaya kana Quran butuh lah kana naon? Kana iman ka Gusti Allah. Atuh arek kumaha imanna? Kana Al-Qur'an ka Allah na oge kan? Teu naon, teu iman. Betak menetapkeunana akal mah teu ngantosan kana keputusan hukum syara. Dari dawar tawaqquf syai'in ala syai'in akhar yataqufu alai muter we hayu terus. Huluna budak-budak buntutna dibawa ku hulu. Terus we hulu budak buntutna dibawa da ku hulu. Wow, tiada ujung, tiada akhir, tiada ujung, tiada akhir, muter dawar karena eta. Contoh iman kepada Allah menunggu kepada penjelasan Al-Quran dan Al-Hadis. Sedangkan beriman kepada Al-Quran dan Hadis menunggu pula kepada iman kepada Allah. Hal ini mustahil akan terjadi satu dan yang lainnya saling menunggu. Kusabab itu ketetapan ayat Allah lain ku syara tapi ketetapan ku hukum akal. Adapun ketetapan kul man rabbus samawati wal ardillah eta mah dalil jeung penguatan sabada geus iman ka Gusti Allah. Dalil hukum akal itu ayat teh pangmaoskeun atulah. Pemborong dalil hukum akal terbagi kepada dua bagian. Tageuning aya. Satu dalil nakli adalah dalil itu ngahajak orang teh dikiekeun supaya anu ngirim udud aing. Mun eueuh nu ngirim udud sabada naon ieu teh reklame garoblog. Terus dalil hukum akal terbagi kepada dua bagian. Satu dalil nakli adalah dalil-dalil yang bersumber dari Al-Quran dan Al-Hadis dan khusus diperuntukkan bagi yang sudah beriman kepada Allah. Dua dalil akli adalah dalil-dalil yang berdasarkan ketetapan akal diperuntukkan bagi yang belum dan yang sudah beriman kepada Allah. Dalil akli ini terbagi kepada dua bagian. Satu dalil akli ijmali, yaitu dalil yang bersifat sederhana. Hukum pengetahuan dalil ini adalah keduanya. Dua dalil akli tafsiri, yaitu dalil yang telah terperinci dan jelas sehingga mampu mempertahankan kebenaran ajaran Islam dan melawan terhadap pandangan-pandangan yang kontra dengan ajaran tauhid ini. Pengetahuan kepada dalil ini adalah fardu kifayah. kita sudah masuk ke ranah inti. Setelah kita berbicara hukum akal, karena akal ini pernyataannya adalah ada dan tidak ada. Yang pasti alam ini berubah, maka wajib yang mengadakan yang ada yaitu Allah. Maka adanya Allah itu adalah keputusan akal. Maka hukum akal satu keputusannya, yaitu Allah ada. Terus Allah aya terus. Akal mah manggihkeun teh kan kur hiji we yen Allah teh naon? Aya. Tinggal keberadaannya muwafiqun lil waqi'i atau keberadaannya yang dalam surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi yang pertama tegas bahwa yang akal itu menetapkan, hukum akal itu menetapkan bahwa wajib Allah ya wajib ayat teh Allah teh nu wajib ayat teh Allah di luar Allah
Allah mah kabeh meunang nyieun Allah dijieun aya teu dijieun eueuh matak teu pasti eta mah lu pasti mah Allah naon aya di luar Allah eta mah kumaha Allah we tong pimiluun wa Allah itu era Allah nyieun aya ber Allah teu nyieun mah teu aya. Mun bae Allah ngeresakeun ayanya aya lamun Allah teu ngeresakeun ayanya teu aya matak salian ti Allah mah ayana teh teu pasti teu wajib gitu. Lamun teu wajib adalah mungkin ayana. Nah sekarang dalil hukum akal naon hukum akal keputusan hukum akal naon? Hah? Naon tadi keputusan hukum akal? Allah, ayah Allah. Eta. Naon keputusan akal? Allah wajib, ayah di luar Allah mustahil mungkin ayah. Dalil hukum akal berarti argumen ayatna Allah geus kitu ayeuna mah teh dalil penguat yen Allah teh aya kabagi dua hiji dalil akli kadua dalil nakli. Dalil akli mah logika akal, dalil nakli mah penguatan firman Allah sabda Rasul. Kumaha cek akal ieu alam teh tina eueuh jadi aya, tina aya jadi eueuh, moal aya ku sorangan, moal eueuh ku sorangan. Tina eueuh jadi aya kudu aya nu ngayakeun tur nu ngayakeunana ulah butuh ka nu ngayakeun deui. Tina aya jadi eueuh butuh ka nu ngeuweuhkeun. Tanaon tah dalil akli. Kul man rabbus samawati wal ard eta mah dalil nakli, dalil nakli. Bejakeun ku anjeun Muhammad saha nu nyieun langit, nu nyieun bumi, nu nyieun makhluk Allah eta teh. Tah eta mah dalil nakli eta. Jadi dua-duanana penguatan hasil keputusan akal. Keputusan akal hiji, Allah aya. Allah wajib aya. Nu wajib aya naon? Allah. Eta keputusan akal. Lain menang nyeun akal lain ya, lain menang nyeun akal. Jarak lain menang meteran, panas lain menang termometer, lain. Ayana Allah lain menang akal. Ngan urang manusia ngayakinkeun yen dat pencipta kudu aya ku akalna. Dalil akli ini terbagi kepada dua bagian. Dalil akli ijmali, dalil yang sifatnya sederhana, hukum mengetahui dalil ini adalah fardhu ain. Dalil naon aya buktina ayana Allah ya aya dada melanana. Wajibu naon teh wujud sulap tijan wujudu hadil makhlukot ayana ieu pirang-pirang makhluk kumalamun eueuh makhlukna eueuh lamun eueuh makhluk saha makhluk teh maneh ke makhluk kita nanya nanya ngira udah teh makhluk da moal aya nanyakeun lagi eueuh makhluk lamun
eta mah rada teuing lah teu apa lah. Pokokna mah di lemah aya makhluk we geus titik lah kieu. Eta global kalau teh aya. Ari dalil tafsil mah wah nya gitu. Mun ditanya mun makhluk mah ya mun makhluk mah pertanyaan lagi. Da mana lagi naon eueuh. Nah, hubungan hukum syara dengan makhluk dengan hukum akal. Bok baca deui. Hubungan hukum syara dengan hukum akal. Tahu batok, batok. Ketetapan hukum syara terhadap hukum akal adalah sebagai kontrol sebab penyampaian hukum akal tanpa memperhatikan hukum syara akan menimbulkan alam pemikiran yang kabur dan tidak menentu, yang akhirnya akan menimbulkan masuk kepada kelompok kafir, munafikah atau jabariyah. Apabila terjadi ada ayat-ayat Al-Quran atau Al-Quran. Hubungan hukum syara dengan hukum akal. Naon hubungan anak hukum syara jeung hukum akal? Penting eta. Penting. Hukum syara, ketetapan hukum syara terhadap hukum akal adalah sebagai kontrol. Kontrol lah. Nah, ngobrol. Kontrol. Ulah nyebut kontrol. Sebab pemakaian hukum akal tanpa memperhatikan hukum syara akan menimbulkan alam pemikiran yang kabur dan tidak menentu. Bahwa akal itu luas, bebas, bisa mengangan-angan, bisa mengimajinasi, bisa membayangkan. Wah, luas akal. Kecil barangnya tapi luas ya akal. Pengembangan akal ini itu namanya, salah satu contohnya begini. Apabila sesuatu tidak bisa dibuktikan secara akademis, secara fakta, secara juridis, secara rasional, itu dinyatakan eueuh. Eueuh. Paling teu di nu sapuluh pertanyaan diharap tukang katuh kenca luhur hanap donde di luar di jero ngahiji misah sing teangan dihareup we teu aya tukang teu aya di kenca teu aya di katuh teu aya aduh di katuh teu aya di luhur teu aya di hanap teu aya di luar teh teu aya di jero teu aya cik bisi ngagunduk ngahiji teu aya bisi mencelang. Nah itu tidak bisa dibuktikan ada. Eueuh we Allah tengah mahal, Allah tengah makan. Teu aya makulat pertanyaan ka saha? Ka Allah. Di mana? Teu aya. Maka kalau hanya mengembangkan akal pemikiran, maka akan menyatakan Allah itu tidak ada. Surga bisa teu ngabuktikan surga aya? Teu bisa. Maka surga itu adalah fiksi sesuatu yang tidak bisa dibuktikan. Panglamanu saja di Qadariyah, Jabariyah,
para manusia jadi Mu'tazilah, para manusia jadi Fulasifah, yaitu karena mengeksploitasi akal tanpa ada kontrolan dari apa hukum syara. Maka pancakaki akal jeung syara adalah hukum syara mengontrol kepada keputusan hukum, keputusan akal. Makanya kemarin dalam persyaratan mujtahid juga ya, dia itu sudah menguasai seluruh menguasai Quran, menguasai hadis. Berarti dia pertimbangannya juga sudah tegas jelas. Fa'tabiru ya ulil absar. Memang manusia disilahkan untuk mengeksploitasi pemikirannya apabila ada terjadi di dalam Al-Quran dua diksi atau dua keputusan, mana yang sebenarnya, maka manusia diperbolehkan, tetapi juga dengan ketentuan-ketentuan yang sangat luar biasa. Seperti yadullah fawqa aydihim, yadullah fawqa aydihim, tangan Tuhan. Kapan Allah telah yakun lahu kufuwan ahad? Allah teh nu nyaon nyarupaan mun Allah boga leungeun jelema ge boga naon? Boga leungeun. Tanggal kalapa ge naon caruluk naon? Gula teh naon? Kawung aya leungeunan. Aya leungeun kawung, aya leungeun baju ge boga leungeun. Tangan panjang, tangan pendek. Loba tuh leungeun. Jadullah ge aya leungeun Allah. Jadi pentingna Allah aya naonan? Aya leungeunan. Berarti ini sudah kontraproduktif. Allah Ta'ala yakun hukuman ahad, tapi jadullah. Nah, maka dalam konteks hal seperti itu dipersilahkan para ahli ya, fa'tabiru ya ulil absar, ambillah kejadian ini untuk menjadi pelajaran, hai orang-orang yang mempunyai akal. Tapi akalnya yang entah kapan dijelaskan. Paling tidak ada yang menyatakan yadullah itu bukan tangan, tetapi kekuasaan Allah. Ada lagi ya dipatenkeun we lah. Udah aja yad Allah. Yad Allah. Allah al-istawa, Allah anu banyak Allah cicing di aras. Padahal teh teu butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun. Tapi istawa alal arsi aya di aras. Lamun Allah aya di aras berarti atuh butuh kana naon? Kana tempat. Matak Allah istawa teh Allah anu menguasai aras atau Allah dengan istawa ke aras. Nah, mungkin lebih tegas, lebih jelas Pak dalam hal ini. Silahkan dilajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum yang lain, ada dua
permasalahan yang menjadi pabelit ya. Tadi kata Syekhuna antara akal, keputusan akal, ketetapan hukum akal. Sebagaimana dijelaskan bahwa hukum akal itu adalah ketetapan yang tidak menunggu kepada syara, tidak menunggu kepada adat, sering terjadi. Berarti ketetapan hukum akal seperti adanya Allah, berkuasanya Allah, itu tidak menunggu akan keputusan, ketentuan syara. Artinya, andai kata, jikalau bila mana Allah tidak menurunkan Al-Quran, tidak menurunkan syara, tidak mengutus Rasul, maka ketetapan hukum akal itu tetap berjalan dan berlaku. Kuasanya Allah, adanya Allah, walaupun tidak difirmankan oleh Allah, walaupun tidak diberitakan oleh para utusan Allah, tetap Allah itu berkuasa. Nah, itu makanya hukum akal itu tidak menunggu keputusan syara, ketentuan syara. Diutusnya Rasul, turunnya Al-Quran, turunnya syara, itu merupakan kurnia dari Allah, merupakan rahmat dari Allah, merupakan tanda kasih sayang dari Allah kepada kita. Sering disampaikan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala yang mempunyai, yang padanya ada zat yang wajib 20 itu adalah Allah Ta'ala. Ta'ala di sini dijelaskan, sering dijelaskan bahwa tidak menunggu ketentuan akal, tidak menunggu keputusan akal, tidak menunggu keputusan para mujtahid, tidak menunggu kesepakatan para ulama, tidak menunggu ditetapkan oleh para rasul. Itu adanya sifat yang wajib di Allah itu, oh maaf, bukan ta'alanya tapi pihakkihi, hak Allah. Jadi sifat-sifat yang wajib di Allah itu hak Allah. Apa arti hak Allah? Sifat-sifat yang wajib di Allah itu tidak menunggu keputusan para mujtahid, kesepakatan para ulama, juga tidak menunggu akan ketetapan syara.
Itu makanya min ghairi tawakufin, tidak menunggu kepada keputusan syara, apalagi tidak menunggu kepada sering terjadi. Allah kawasa lain pada setiap kali Allah kawasa teu menggunakan tikrar. Itu yang pertama, bahwa ketetapan hukum akal itu tidak menunggu apapun siapapun, baik itu syara ataupun adat. Kalaupun tidak ditetapkan oleh syara, andai kata tidak ada dalil wahdaniyat qul huwallahu ahad, andai kata tidak ada dalil syara qul huwallahu ahad, tetap Allah itu mempunyai sifat wahdaniyat. Jadi adanya sifat wahdaniyat di Allah tidak menunggu akan turunnya qul huwallahu ahad. Paham? Yang kedua, bahwa syara dan akal tadi disebutkan di sini, bahwa syara itu sebagai filter, bisi pahili nyebut naik kontrolnya, tapi non sebagai filter untuk hukum akal, untuk akal. Jadi syara itu sebagai filter untuk akal. Kalau akal itu tidak difilter oleh syara, maka akal bakal berkelanjutan, bakal kebablasan, andai kata tidak difilter oleh syara. Sebagaimana munculnya golongan Mu'tazilah, ya, golongan-golongan Khawarij pula sipa, itu karena tidak dikontrol oleh syara. Mereka mengutamakan wahakamatil Mu'tazilah itu aklan diantaranya kan. Mu'tazilah itu mengangkat akal itu sebagai hakim, mengerti ku akal benar tidak dimengerti, akal tidak benar, kaharti ku akal diterima, tekaharti ku akal diterima. Itu diantaranya. Itu artinya akal yang kebablasan tanpa difilter oleh apa? Syara. Maka perlu syara tampil ke depan litubayyina linnas, untuk filter pada syara. Jadi ulah diantep ke syara. Sedangkan kita, syara itu segala-galanya sebagai filter hukum apa? Filter akal. Lepas dari ngerti tidak ngerti, cek syara gitu mah gitu wae. Maka akal harus mengikuti keputusan apa? Keputusan syara. Jangan membangkang kepada syara. Kalau memaksakan akal itu syarnan, syara, keputusan syara mengerti akal, ini bahaya. Guru kita sering mencontohkan syara itu diibaratkan kepala. Kepala kan, kopiah ibarat naon? Akal. Ketika kita membeli kopiah, kebesaran, lain kebesaran gede teuing naon bahasana, terlalu besar. Biasanya nomor 5, ya nomor 8. Bukan kebesaran tapi terlalu kecil. Biasanya nomor 8, ini beli pak nomor 6, nomor 7. Begitu dipakai kan nggak cukup. Jangan dipaksakan. Kepala harus mengikuti kopiah. Kalau kepala harus mengikuti kopiah, maka di mana kopiahna leutik teuing nu disopak naon? Huluna disopakan, udah dipaksakan ameh mahi kopiahna, maka huluna dipeotan. Itu jelmana lo gitu.
maka kopiahna tukerkeun kanu gede. Jangan dipaksakan akal harus mengerti, walaupun memang aya hikmatu tasyri sebahagiannya ada syara itu bisa dimengerti oleh akal, oleh ilmu apapun bisa gitu. Tapi jangan dipaksakan. Ketika keputusan syara tidak terkejar dengan hukum akal maka dipaksakan. Maka akal harus menerima keputusan syara, ngerti tengerti. Nah itu, maka syarat tampil ke depan sebagai filter untuk hukum apa? Akal. Tapi ingat juga, akal juga keputusan akal di sini apa katanya? Akal yang sudah difilter oleh hukum syara. Jadi nadina ya mana? Apabila terjadi syara ayat-ayat Al-Quran atau hadis yang isinya irasional, tidak dapat dimengerti oleh akal. Akal yang mana? Akal yang sudah difilter oleh syara. Maka hukum akal yang telah dikontrol dengan hukum syara akan dapat mengevaluasi. Jadi istilahnya nggak evaluasinya. Andai kata nas Quran hadis syara ternyata irasional, tidak dimengerti oleh akal yang akalnya sudah dievaluasi, difilter oleh syara, maka akal tampil ke depan untuk mengevaluasi isi daripada nas Quran hadis, di mana akal yang menjadikan fungsi sebagai pengevaluasi itu adalah akal yang sudah difilter oleh apa? Sudah dibimbing oleh syara. Mana kata akal tidak mengerti, masa Allah punya tangan, masa Allah punya wajah, punya telinga. Kenapa? Karena laisa kamitslihi syai'un walam yakul lahu kufuwan ahad. Akal yang sudah difilter oleh syara itulah akan mengevaluasi isi daripada nas Al-Quran yang irasional. Jadi tidak sembarangan akal bisa mengevaluasi keputusan syara, tapi akal yang sudah difilter oleh apa? Syara. Itu ditaranya. Lebih jelasnya nanti tentang wa kullu nasin aw hamatashbiha ada penjelasannya dalam sifat mukhalafatun lil hawadisi. Itu dua yang disampaikan tentang hukum akal ini dan fungsi syara dan akal itu saling memfilter. Tapi ingat, akal yang bisa memfilter, mengevaluasi syara itu adalah akal yang sudah difilter, dibimbing oleh syara. Yang kedua, kami akan menuntut menjawab PR yang malam ya. Di antaranya bagaimana tasbihnya selain